Bismillahirrahmanirrahim. Keistimewaan Allah, tapi kulantaran kurang can ke Allah sanggup adzan waktu datang jem makan mahal bedek di jam lagi mahal jengkol eleh tapi karena sholat tadi perhatikan jam naon jam teh jang ngatur waktu sholat asal geus tara sholat siap tara waktu sholat tah eta ngaranna jam manfaat ieu mah jam dipapake sholat gitu eta inget ka abah kula almarhum kula cicing waktu sholat zuhur teh aju untuk berjamaah aju abah beres turun sholat teh kula masih kena diuk bae utang dijiwir bae sia make jam teh make bae itu jam naon konang gitu sia ge sholatan jam waduh lain dijiwir kieu bae ye eta jam teh dipapake teh jam sholat cenah aduh hebat tuh tuh banyak inget bae tetangga kuari buka kartu bae bulan tah aduh antek kuari sok diomong-omong eta baheula oh panas jiwir lantaran haji pendi mau ngajiwir atuh teu berjamaah tetangga kuari jadi itu balas di jiwir galak apa baheula galak jadi ka jam-jam dibawa ku jana sia dipamilikeun jam ku aing jeung teh jang atur salat dipake bae salat henteu tadi ka jam bantikeun ku aing ulah tuh bah galak apa wasit kuarina nanti kula sok ngomong gitu jam dipake berjamaah kilo beres masih sholat kene mah itu berarti sholat aja ya ta jam naon jam naon ayo tuh yang keren segini emangnya nama tiula ka ditu meureun Masya Allah yuk makrifat data garuja syariat ayo syariat mah engke bika jadi pangeran cek Tuan Syekh Abdul Qadir lamun urang terus-terusan make syariat bete make hakikat jadi pangeran sia cek Tuan Syekh Abdul Qadir yang Fathur Rabbani tok geura waduh tuh nang aing ngabangun ieu syariat kan nang aing teh lamun aing mulai kan tuh ieu teh nang meuli aing balas usaha aing alhamdulillah ku Gusti Allah syariat make syariat teh ngomongna mah tapi kan nang aing mun cacak-cacak eueuh aing kumaha tuh si itu nang aing nyakolakeun aing syariat kan nang aing eta kebal-kebal leungit syariat teh jadi pangeran nang aing kabeh tuh eta kan syariat asal lepas bae ngomong syariat asa nang aing bae mendak kurang dagang madagang ngaranna ge bersyariat hate maka Gusti Allah kalamun dibere untung bae engkena bakal ngaku jadi pangeran memantak ku Allah dirugikeun teh abah ulah ngaku jadi pangeran malah lolobana rugi abah daun abah inget bae ka pangeran sebab inget ke dongeng itu teh Sajunidul Baghdadi teh dongeng aya jelema teh inget-inget ka pangeran cek Allah teh ieu budak teh inget bae ka pangeran padahal mah sehat nang aing eta nya dibere harta berlimpah nang aing coba ku aing dibere gering mulai ngana Allah Malik astagfirullahaladzim ya Allah subhanallah astagfirullahaladzim malaikat bebeja ka Gusti mending digeringkeun bae satana emang kunaon cek Gusti keur carita dongeng supi kamari manyana keur teu dibere gering teu pernah zikir ka Gusti kan kaambe ku kula zikir teh kan seungit kaambeuna kemudian salianya naon teu pernah gering bau jasa hangru barangnya negering sengit kaambeuna lantaran terus bae Allah istighfar lah mending digeringkeun we Gusti cek jantung malaikat ge nitah ngageringkeun ka jelema kos kitu mah kalau tilak zikir-zikir dah soalnya teu kaambe-ambe bagus punya nah engke ku Gusti Allah disehatkeun deui coba sehat nyana inget teu ka aing barang sehat saeutik bae ya Allah poho deui bae oh kok saya jelema ya kok saya jelema mau dibejakeun ngaranna
tabrakan ceger potong sukuna potong urut ke dokter alhamdulillah make tongkat bisa ke masjid Jumat nganu tilok juga tatanya jam 10 bisa ke masjid nyana neangan tihang kieu bari tihang sasalaman iya tihalamat bisi tinggalin iya kula mah geus lan garang-garang hayang ditihang bae cekna sebab ieu suku itu datang ke rada cager masih gana tah make tongkat barang teu make tongkat boro-boro ditihang teu Jumat eta teh jelema teh berarti bagusan kene dibere tabrakan deui tapi Jumat deui tauhid sifat kos kitu bae teu menang dibere gering aral teu menang dibere rugi aral teu menang dibere susah aral tauhidna tauhid sifat eta mah tauhid awam tama tauhidna tauhid lumrah TK kos kitu ambalayah tama tauhid kos kitu cek tuan saya tama kos kitu mah TK dulu tauhidna sapira tama hazal jismi fid darain wa marifatul zat takunu hazar ruhul kursi fil akhirat marifat zat ialah bagian ruhul kursi ruh anu bersih jaga di akhirat murni ngegenclang lewatin tadi melalui pembersihan batin nyana nyekalakeun awak aya lelembutan di jero lelembutan teh aya panyakit aya laum aya hawa aya makruh aya ujub aya gibah aya riya piceun aya kitu jahlu aya bodoh aya hubul jahumul mal hubur dunia hubur riasa piceun dibersihan sedemikian rupa kunyana diupayakeun datang ka leuleungan ninggalkeun heula masyarakat ninggalkeun heula anak pamajikan ninggalkeun heula dunia tinggalkeun sanajan nyana aya di imah diusahakeun hate teh ulah resep kana dunia ditapakuran dunyana awak kunaon resep bae dunia ja dunia mahina cek Gusti Allah lamun ditimbang aya manfaatna ulah loba di dunia andai kata aya manfaat jeung aya mulia aya bagus ulah gede saukuran jangjang rambetuk bae niscaya moal dibikin ka kafir ka dunia moal dibikin ka kafir ku ayana hina dunia dibikin ka kafir hina entak dibikin ka hina deui kulantaran mukmin mah mulia kudu bere dunia sebab kotor masa sih kudu dibawa kudu mulia tuh kan keur ngaji mah bener oge ya jadi lamun aya jelema hudang neangan dunia datang ka peureum dunia keneh bae eta teh hook jasa urang mulia neangan nu hina datang ke gelut-gelut berebutkan nuhina datang ke poho ka Gusti Allah lantaran ngupayakeun nuhina datang ke gelut nuhina datang ke urang poho ka Gusti Allah rugi ke di akhirat hina dunia eta dikitu-kitu bae ka Gusti ka hate halah sia teh masya Allah kunaon budak-budak nuhina bae deres dagangna deres budak-budak nuhina ge emang parantina deres nyana bisnis ge budak-budak nuhina ieu mah ceramah make ayat make hadis neangan nuhina goblok tuh masya Allah pohara jasa tuh ai kitu mah nyana dagang geus tanggung hina di akhirat lagi geus mal hesen deui malaikat datang di rantai bae eta mah kumaha tadi kitu-kitu bae heula nan dikitu-kitu bae dikitu-kitu teh maksudna ieu urang supaya bersih
bersih tidak dunia terus we sapoe dua poe aya meran bahwa eta dunia hina mun encan aya anggapan di jero hati urang bahwa dunia hina urang masih kena can boga makom terus we hese kudu boga guru ngantak didinya lah guru mursyid datangnya nggakeun sadaya-daya abdi teh pangurus geni awak nya aja mohon baik sia ninggalkeun pamajikan mombong bohong gitu mata gua loba anu bebeja ka ku lagi mun jenengan menguruskeun bae kiai awak lah cenah nepi ka Allah ke boga pamajikan sia boga Isa naon dia dagang menerin dagang baik itu kumaha semua bohong berarti sih yang maca salawat baik bohong berarti yang kedua hareup cia teh cenah urang kumaha dahar nah ieu teh endek mindahkeun keyakinan nu tadina urang boga keyakinan mun teu dagang teu dahar kuari mah tinggalkeun eta kuari ka Allah pan bisa kos kitu pan Allah teh yuhyi wa yumiit Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi hayyul qayyum la ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir dibaca unggal manteu salat urang la ilaha illallah ya pangeran wajib disembah kecuali Allah wahdahu Allah teh hiji la syarika lah wa nu ngabarengan wahdahu la syarika lah lahul mulku Allah teh anu jadi raja kerajaan aya di Gusti Allah milik Allah kerajaan atuh Allah teh raja didaja masa urang karaja teh percaya walahul hamdu jeung Gusti Allah teh sadaya puji yuhi Allah teh nu ngahirupan cak Allah sia teh ngaayakeun aing kuari sia ku aing dihirupan moal pati-pati yuhi aing nyorot ka sia lamun ku aing teu diurusan sia setiap yuhi aing nyorot ka sia dahar hirum ku aing beres sia hayu engke wayah eureun yuhi aing yumit paeh sia dibaca kurang tapi kurang yakin tetap baik dibaca kurang lantaran kurang ieu tauhid sifat doang makanya syariat tetap baik balik deui dagang moal oh hese endek mindahkeun keyakinan eta muntek kitab ieu lain ajieun bangsa tukang karung lain ieu mah endek mindahkeun keyakinan perasaan urang nu tadina rasa urang mun teu dagang mah duh moal boga duit mun teu tani mah duh moal boga duit mun teu gawe mah duh moal boga duit deuk micen eta deuk di ka Allah keun doang waduh atuh kos kitu mah cenah itu kumaha mantak hese ge di Bali lain zikir babari illallah dinusugi makomu panjang ngariung dinusugi angel kiai tolol teh kiai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha 100 naik deh illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 200 illallah la ilaha illallah la ilaha 300 la ilaha 300 ya panjang amat abe gede dinusugi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ki sagede ngomongnya panjang-panjangnya jamal gede eta tauhid sifat kos itu arahanana manfaatna jang jisim sakumaha tadi tah takunu hazal jismi fid darain ibadahna lumpat ka jisim sagalana lumpat ka jisim putar aturna wudu kumaha ngababagus jisim salat ngababagus jisim jang awak bae roh qalbu teu pernah dibeberes eta tauhid sifat kos kitu mun ditanya ku urang Allah aya anu ngahirupkeun sia Allah anu nyugikeun sia Allah anu ngamuriangkeun sia Allah nu nyaetkeun Allah pinter wabeh ge pinter jasa malah make dalil lagi geus teu kudu henteu cukup make naos make mantek segala rupa martin lagu gula deh atuh hebat jasa kiai emang teh hebat kitu lamun aja tauhid hebat jasa lamun geus ngabahas tauhid make alatna aya makulat beuh pahara jasa innal makulati ladaihim tusar fil asyi wa hiya jauharun wa hiya aradun wa jauharun bulur sing hade
bahwa ayat johar ayat arad ayat johar anu kitu makom abi nafsi ari arad anu kitu makom abi gairi johar makom abi nafsi arad makom abi gairi arad engke bakal kabagi ayat 9 ieu kabeh maujudat mungkinat johar arad eta kabeh adalah nu mungkin Allah lain johar lain arad mau jago jasa mulai kuari di dalilan nu makoma binafsi nu makoma bigari hendak nyaritakeun ngamurdikeun Allah melalui dalil hebat jasa hebat lain lalagan make alat segala rupa geus nas Al-Qur'an geus hadis geus mantek geus make makulat hebat jasa dibere we teu boga duit ingat tetulungan bos ya emang menang gitu aing teu boga duit jasanya mana pamajikan ada muriang anak bedo ke rumah sakit eta eta ngaranna tauhid Bangkalehe di makulatan tinggal di makulatan tauhid anu hebat he awak aing sehat nang Allah gering nang Allah sodor aing minta tulung ka sia dek ka Allah bae aing mah hirup nang Allah paeh ge menang Allah bas kumaha Allah bae keur ngaji mah mantep giliran beta luar ngaji boro-boro geri teu boga cai bage teu boga cai walah wahuluh tah dek jadi wali teh hese dek masrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah urang kuari kieu bae ai tauhid sifat bana datang ka dieu geus panjang tah dongeng kieu urang aktivitas terus maghrib urang carita ngaji datang ka Isya terus aya di riungan tetangga ka beneran Marium datang ka jam 12 balik ka imah lele jam 2 jam 12:30 aduh seperti kaberangan subuh ya hayang udang tipeting ya udang jam 3:30 aja jam 3 hayang udang bener di udang jam 3 aduh isu tunduh lah SD baik subuh baik subuh hampir jam 5:30 hampir biasa eta ngaranna tauhid sifat ai tauhid zat lain gitu urang aktivitas yang setengah hiji ya Allah ya Rabbi abdi diciptakeun ku Gusti Allah dibere kuat jeung teu kuat nang Gusti Allah kemudian abdi minta dibere sare Gusti kemudian abdi hayang hudang sekitar jam 2 atau jam 3 abdi teh kapan nang Gusti dititas tahajud teh ku Gusti atuh Gusti mah maha kawasa hudangkeun abdi sanajan sare setengah jam ulah dibere puyeng abdi ku Gusti haju abdi rek tahajud isukna ulah dibere tunduh ku Gusti ya Gusti mah maha kawasa abdi percaya ka maha kawasaan Gusti abdi nyerahkeun sadaya-daya abdi batu daya teu upaya ja ayana ge lain nang abdi gagah lain nang abdi kuat lain nang abdi ja jelema anu dahar bae teh dibere kuat tah teu bae abdi dek nyerahkeun sadaya-daya ka Gusti mangga nyanggakeun sadaya-daya abdi nu Gusti abdi hayang hudang jam 3 hes jam 1:30 set setengah jam dihudangkeun ku Gusti alhamdulillah teu puyeng terasa bareng jeung Allah langsung mandi langsung wudu salat sholli salat tahajud Allahu akbar masyaallah tahajud teu salam-salam pas tahiyat teu salam masyaallah jak pamajikanna tahiyat ke belamat datang ke jam 7 diserahkan ke Allah nah orang katakan lamun geus saha nu ngahudangkeun lain Allah mah bisa nang Allah ketika orang sare dihudangkeun ku Gusti Allah hudang sia hamba aing sia dipake kakasih ku aing sia teh kakasih aing hudang sok nah seakan-akan mandi wudu sok salat aing resep ngadenge pujian-pujian sia ngadenge kapasrahan sia ka aing sakumaha sia pasrah ka aing ku aing bakal diladenan sakumaha keyakinan sia ka aing ku aing bakal diladenan ku aing ana inda zanni abdi bi aing mah kumaha sangkaan sia boga sangka bahwa nu mere kuat aing mere ka sia boga sangka anu mere gagah teh aing mere sia boga sangka anu bakal mere bisa teh ibadah aing bakal dibere sia mata ulang urah boga rasa nang aing lamun urang boga rasa nang aing sakitu bakal dibere capek
Nah, melalui tauhid ya dibagilah ku ari kurang tauhid sifat, tauhid asma, tauhid afal, tauhid zat. Mimiti orang berangkat tina tauhid afal supaya afal teh kaharti ja Allah tegas kajelaskeun fa'alun lima yurid. Ku ari kurang terus we dianalisis diasupkeun ka jero hati Allah teh anu migawe urang lempang teh digawe nang Allah fa'alun lima yurid diuk teh pagawean diuk nang Allah fa'alun lima yurid kicip teh pagawean kicip nang Allah fa'alun lima yurid denge teh pagawean denge nang Allah fa'alun lima yurid wabeh kamamana kumaha ge ieu teu kaluar tina pagawean Allah lempangna nang Allah diukna nang Allah asupkeun ka jero qalbu urang susup orang nang Allah terus sapoe dua poe tilu poe gege karasa ketika menang Allah Gusti teu daya teu upaya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim horenganan henteu ngabalang hiji jelema kecuali malangkeun teh nang Allah henteu datang eta panah ka ditu kecuali ngadatangkeunana Allah henteu ragag eta barang bang di luhur kalapa kecuali ragagna menang Allah ragagna kahandap dikenakeun kana naon kecuali menang Allah eta teh anu asli atau anu tawalud kabeh ge menang Allah fa'alul lima yurid asupkeun ka jero teh mulai kabeh menang Allah asa aya Allah teh urang lengkah nang Allah urang kadi nang Allah urang kadi nang Allah asa babarengan bae kanjing Allah teh mantap moal aya capek engke maka dituna moal aya waktu teh kapan panon poe teh ngalumpang kana Gusti Allah ketika urang geus deket jeung Gusti Allah aing makhluk panon poe bisa nurut lantaran sama-sama makhluk sesama makhluk tidak boleh saling mendahului kajian Nabi Musa perang can anggeus kumaha gitu ya Allah ya Rabb apa dia teh perang dititaku Gusti sementara can anggeus ya perang ieu panon poe teh pan endek datang endek surup lamun ieu panon poe disurupkeun mal beres ya perang abdi deuk kadatangan malaikat tukang narik panon poe malaikat eureun heuleus ya eureun heula ulah maka disurupkeun ieu emang enak can beres perang eureun awas ya diancam ku sia lamun terus bae diseret datang ka surup awas ku sia kalau tuh celek ya baik kan hampura ditahan ku malaikat perang tetes beres setengah jam kemudian beres malaikat silakan bakarak narik malaikat bebeja ka Gusti tasih bagawat terus tuh sama-sama makhluk je ahli hakikat bagi kos karari itu emang kumaha gitu kos kitu kesa kedende di Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun maot mungkin bakal nu ngalanjutkeun Kangjeng Nabi Musa nu ngora bakal nu kolot modal eta wallah ieu maripat zat nah kakarak awalan marifat sifat mah kos kitu mah tiga urang jaritakeun marifat zat mulai ti marifat afal mulai ti tauhid afal naik kana tauhid sifat naik kana tauhid kitu ahwal kemudian asma gitu kemudian kaharti afal kaharti sifat kaharti asifat kaharti afal kaharti asma bakal kaharti sifat ketika afal asma sifat kaharti bakal kaharti zat Allah ieu lalu dimaksud ma'rifatul zat wan bidana makhluk kok nupang bagusna yakni manusia ditaklif ku Gusti Allah titah iman titah ibadah ketika orang ibadah kudu wauh kana di ibadah faman lam ya'rifhu kaifa ya'budu jelema nu wauh ka Allah da kumaha ngaibadahanana ka Allah moal bisa ibadah jadi kudu wauh ka Allah makrifat ngaranna marifat kabagi dua aya marifat sifat aya marifat zat
Marifat sifat mah takunu hawal jismi fidarain eta mah bagian jisim dina dua kampung, dua desa, kampung dunia, kampung akhirat. Tauhidna tauhid sifat geus tabak kamari sekadar wujud idam bakul mukhalafah lil hawadits qiyamah bin nafsi wa daniyat qudrat taradat bagi kana sifat nafsiyah salabiyah mani maknawiyah kos kitu wayah dagang mundur mah wayah dagang rugi mah nyina tetep ngalamun wayah meriang ngalamun tinggalkeun ku kabogoh minum baygon padahal mah wujud kidam bako dibabaca coba supaya pasti nih saya man wayah gitu tinggalkeun buka bogoh nyana frustasi ditinggalkeun not nyana frustasi tinggalkeun not usalaki ceri pemajikan salaki ditinggalkeun not ku pemajikan seri ya bener gitu kira-kira itu mana itu kalau bener kira tepas ya lelaki tolol pas gitu lain tolol kudu nama pemajikan ngagojob encan dikubur di dunia orang nikah di hari pemajikan karek mantep dia tuh lain menang-menang deh baru-baru pahit hidup yang menang padahal jadi yang mendak aja nikah kena kesaksian kajian ringus dari mayit wah bisa saduk jekak garis payah orang ada huruf kayaknya ini ngerawat supaya kamu paling pocong gini wasiat jika nomor yang wasiat kasalakina Abu Hasan ya mah huruf geus teu kuat bakal tereh naon aya naon wasiat geus kawin mangga bae sabada kula maot kakak geus kawin kula marido penting hiji syaratna di mana-mana kuburan kula geus garing mangga ada kawin. Syarat kedua pangabanjuran gene kuburan kula isuk-isuk patember sore-sore patember geus garing garak meunang kawin deui goblok meureun sih nek ira garing mah tolol hebat tawasiat ma'rifat sifat begitu baik sebab ngan sakadar cangkang ma'rifat cangkang kos kitu sakitu awewe haram dimana kadelena dikicipan baik kita ma'rifat karena ma'rifat cangkang aya nu SMS di SMS dari seri aing laku ya pada di sekolot aja ganjen biasa di foto-foto baik ada geus wisan kajembut-jembut itu ma'rifat sifat pakos kitu di neraka itu kalau bunda batur wa marimanan haji ayat datang assalamualaikum salam haji pendi kulat tu ayat sasaha ieu kula marindu jasa kamang haji sadajan abdi mah umur kakarak 25 tahun tapi asana kang mang haji mah kasep jasa dia mah kula mandek sedekah bae susu kula panyekelkeun asal haji pendi mah badingkekeun deui ka dia eta ma'rifat mah ma'rifat ya mah subuh mah biasa
maghrib gitu disampaikan wujud gidambako susu mah dicekel lah sifat pokok gitu. Ya Allah ya Rabbi ya tahajud teh hebat bakal nyangan kuburan jaga saat orang dijaga kuburan pak mongkring buta rata mana tuaya batur sorangan baya sempit kabina-bina lamun urang sering tahajud saang kuburan jeung lega lamun 2 rakaat tahajudna nempit 4 rakaat rada gede 10 rakaat gede 20 rakaat mencuri 3 rakaat pareung teh nyaho udang jam 2:30 tidak mana hujan pohara tiris yo karena cair ada jauh dari seti dari jauh orang lampu WC-na juga orang kayak orang tahajud bakal nulungan orang jaga di kuburan bakal jadi caang tapi kutiris eleh ia tauhid sifat makrifat sifat makrifat maka karakter makrifat sifat tapi lamun makrifat eta jan di dunia di akhirat eta bae tah di dunia dongeng keayaan tauhid ke situ makrifat ke Allah wujud juga mako di akhirat kayak gitu sarua bae tinggal ke dikoreksi batin dunia mah nya cukup wa ma'rifatu dzat takunu hadruhul qudsi fil akhirat masyaallah ma'rifat zat ma takunu ayat ma'rifat zat ma bagian ruhul qudsi fil akhirat kama qala Allah ta'ala wa ayyadnahu bi ruhil qudsi wa hum manusia dikuatan bi ruhil qudsi urang mimiti di alam ruh alam arwah Allah nyiptakeun roh suci luar biasa kasucianana ku Gusti Allah ditanya Gusti Allah nanya ka roh cek Gusti Allah apakah kaula lain pangeran aranjeun kabeh qalu bala sumuhun Gusti teh pangeran dek nurut mana kana aturan-aturan kaula pasti moal maksiat badengke moal alastu bi rabbikum lain ta kaula pangeran aranjeun kabeh qalu bala syahidna sumuhun abdi jaksian gas moal maksiat badengke jaga di dunia moal dek nurut ka kaula sangat mun aya nu ngajak keluarin kaula bakal nabane nurut jadi najis geus nyebut lagi qalu bala syahidna ruhul qudsi cek Gusti Allah maneh bakal diturunkeun ka dunia sanggeusna datang kana ajalna bakal dicabut balik deui ka aing lamun roh sesuai jeung aslina qudsi suci bagian maneh surga lamun maneh beberapa ku dosa bisa seheula maneh moal bisa daya moal kudu berdosa syahidna binyaksian Gusti teh pangeran maya ka pangeran nabi kudu maksiat Gusti teh anu ngadamel langit bumi katutesina manya abdi didamel ku Gusti kudu mahiwal ka Gusti moal Gusti bener nyengageun bener sok datang ke waktuna diturunkan hiji-hiji ke alam dunia tak anu jadi Bill Clinton anu jadi Obama anu jadi George Bush anu jadi Abdullah Raja Arab anu jadi Idi Amin anu jadi Muhammad Ali anu jadi Mike Tyson anu jadi Mario Kempes anu
maju dari Maradona, anu jadi Bronson, anu jadi Cinglu, anu jadi Sosobur, anu jadi Ajat Sudrajat, anu jadi si Aswadi Idris, anu jadi Andi Lala, anu jadi di Penny, di Brozak, di Pudoli, di Firdaus, ayah kali anu tadi ditanya alastu birabbikum kabeh qalu bala syahidna jol ka dunya kafir musyrik munafik aya nu muslim tapi maksiat dagang dioplos baik pemerintah korupsi baik ceramah yang berkat baik amplop turun jadi Habib teu para rubuh aspal kudu 5 cm jadi 2 cm ih macam-macam ya macam-macam barang hayang jadi kunci teh hese hayang jadi kunci teh hese wa ayyadnahu biruhil kursi ma'rifatul zat takunu hadzal ruhul kursi fil akhirat urang teh cerita surga lamun urang geus datang ka ruhul kursi di dunia keneh surga geus karasa lamun Kangjeng Nabi Isra urang bakal bisa Isra sakumaha Kangjeng urang mendatang ka ruhul kursi Kangjeng Nabi Mi'raj minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha lamun roh urang geus kursi sarua jeung Kangjeng Nabi bisa cih atuh beda aja Kangjeng Nabi uswatun hasanah oh kitu doli ge para liman kana yarjullah cih teh ayat eta sabulan mulud digecek-gecek bae atuh uswatun hasanah alhamdulillah hasilnya kembali Fortuner beres dah ini hayang itu kabel rusak ya sahabat tabah tuh ini tah supaya jadi ruhul qudsi deh kumaha ma'rifatullah mimiti orang berguru heula waliyam mursyid wa tara syamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamin wa idza gharabat taqribuhum zatal shimal wa hum fi fajwatin min zalika yahdillahu kadituna wa may yudlil kadituna waliyan mursyida wa may yahdillahu fa huwal muhtadi kadituna waliyan mursyida wa may yahdillahu fa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Siapa udah baca gitu talar heran aingnya aing ngonang tulok maca jih bagusan mana aing maca tapi talar tapi aing tulok maca tapi talar aduh Gusti Allah aduh waliya Ustaz tuh wa mayyudlil falan tajida lahu waliyan mursyida jelema anu ku Gusti disasarkan moal kapanggih jeung waliyan mursyida tapi jelema anu dituduhkeun mayah tadi fawal muhtadi jelema anu dituduhkeun ku Allah bakal menang pituduh buktina wa tarasyamsa idza ta'at wa tazawar an kabin zatal yamin wa idza gharabat taqu zatal shimal hum fi fajwatin minhu jijrobuha ashabul kahfi tapi ku Gusti Allah sorotan panompoe di luarin guha bisa nyorot ke jero ya Allah ya Rabb bisa mali ka katuhu bisa mali ka kenca padahal maya di jero guha aya rahasia naon sih aya nur ilahi di jero qalbu
lamun urang geus boga nur ilahi urang sare gundamna ge gundamna Allah mun sering maca sholawat gundamna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam gundamna teh naon nu kurang dibaca lamun urang tilok maca sholawat tilok zikir gundamna karunggoni platejo apa gundamna kos itu jadi kuah eta teh bayangan maut urang teh maut kan leng ka sare ka dileungit ke Gusti Allah rasa kabeh leungit kemudian urang dibere teh ingat kajeun saha ieu kan ditutup kuari engke dibuka hijab nempo ka alam itu iyalah roh urang teh bakal babacaan sakumahan dibaca kuari utat tadina Allah anu tadina urang sering maca sholawat didukung ke ngadukung karena Allah tapi lamun jelema tilok pikiran kabla dituna karung ayam sia deh ulah sapegeun cacan mental Gusti Allah mulai ayalah waliyah mursyida beat urang bida tarekatnya beat artinya beat ketika temuturkan karena aturan-aturan guru sentil kayak guru siap kos abri ketika keluar tidak aturan keabrian nyana bakal disiksa kos polisi ketika keluar tidak aturan kepolisian dia ada di sini memandangnya nama selalu patuh ke komandan siap dan kamu besok melaksanakan tugas survei ke pondok siap dan itu amrinya namanya di modalannya untuk di ongkosannya siap dan di sana nanti ada janda kamu harus periksa siap dan jandanya muda apa tua muda siap-siap dan 2 kali mana siap-siap dan ini mah jandanya tua siap dan untuk komandan saja Toriko gezarua siap dan mana kudu dilaksanakan siap dan si ada ulah keke siap dan Toriko mantap waliyah bersyida urang ngaji ngajah maka sahabat urang ngaji amil maka sahabat urang ngaji fatul min maka sahabat jin udok tindok jin buat beat sebab itu urusan zahir tapi urusan batin kudu make beat waliyah mursyida ketika orang siap hulu jadi buntut jadi hulu jadi suku jadi hulu kumaha cak berubah nyanggakeun sadaya-daya percis kal mayit piadil gosil kos mayit dilungun enam mandia dibalikeun malik digigirkeun ngigir ditangtungkeun nangtung didikeun bau kal mayit piadil gosil mulai boga aturan ti guru urang kanyahokeun helanya tauhidna tauhid asma nu keluar di alam dunia ieu tina asmaul husna pagawean urang ieu adalah kasorot ku asmaul husna menantak Allah asmaul husna seluruh pagawean aya di asmaul husna sok kuari belajar heula mengetahui tauhid asma belajar hiji-hiji temen mimiti wallahu la ilaha illahu ar-rahmanir rahim mimiti ar-rahman ar-rahim al-malikul qudus malik al-qudus assalamu mu'minul mu'minul azizul jabbar mata terus lain jang dibaca lain jang diwirid tapi jang dilaksanakan baca Quran lain jang ditalar Quran teh dina thariqah mah lain jang ditalar Quran teh lain jang dibaca di thariqah mah tapi dilaksanakan naon hartina talal Quran tapi teu dilaksanakeun kalah kaja disiksa Quran ditalar urang keur ngaji syariat mah sangat bangga bahkan di musabaqah
lain bae maca Quran bari musabaqah teh maca kitab jadi musabaqah op qol Sobakoh bagus tapi ketika nyelusup kena toriko lain eta Quran teu kudu ditalar Quran teu kudu dibaca kok bisa jadi kos gitu lah toriko ulah sia-sia kok bisa jadi kos gitu sih berarti bertentangan dengan kanjeng saekeun sunat sia kok bisa pelaksanaan toriko mah kajin Quran teu dibaca ge tapi ngalaksanakeun Quran kajin teu katalar ge Quran tapi ngalaksanakeun termasuk inget ka dongeng abah coba renungkeun usia aya jelema ngaji non gitu ngaranna tajwid diaji makharijul huruf diaji kemudian ikhfa gunnah qalqalah itu isman dan lain sebagainya tak ai praktekna teu beres maca Quran alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim teu beres maliki yaumiddin dal kuda betul maliki yaumiddin mitin mah mitinnya midin ese midin dal mitin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tok iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in saya juga udah ngaji tadi jangan ya praktekin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tangi terus tangi meureun ieu mah kos aya jelema anu eta teh wagah jasa jelema masyaallah pohara jasa macul kuat memakai kaos kehujanan keanginan pohara jasa ditanyakan ke jelema isi rahasia dan naonnya boga wiridan naon mun barang dahar naon ku baga amat kehujanan keanginan tuh pakai baju tuh pakai kaos kok kuat amat ieu teh berkat antangin alhamdulillah tak kudu kipodoli tuh lumayan sakit 3 juta tuh nah iya asma Allah lain diwirid cok wirid diwirid benang gajaran cek syariat tapi ketika nyelusup ka toriko lain diwirid teu kudu talar asma Allah cek syariat talar ya kanjeng Nabi ge dita syariat ketika asup nyelusup ka toriko lah dek talar dek henteu maksudna teu perlu Quran dek talar teu perlu pan kos kitu amat pelaksanaan DPR lain lalagaan loba nu talar Quran Bupati Rahmat Yasin Bogor santri meles Yasin talar tabarok talar waqiah talar surat kahfi talar nyana kuari masantren di mana masantren di Bandung di mana kada tuh dasar siapa nyaho bae amang jeung sia meureun ada saya gua anak suka miskin tuh bupati baru gubernur loba nu talar Quran di MPR tapi teu ngalaksanakeun endahan jadi mangsa KPK paningan teu talar tapi bener aya nya teu talar nya teu bener Haji Fendi eta mah atuh geus ka talar henteu maca tilok teu bener teu mah udah parantina nah ieu urang kajaokeun la Ar-Rahman Rahman teh hartina ulas Allah rahmat Allah teh adalah nyulusup ka manusia ka hewan ka bumi ka langit kabeh kena rahmat Allah di langit salangit malaikat kasorot ku rahmat Allah di bumi sabumi kasorot ku rahmat Allah di laut salaut kasorot ku rahmat Allah di leuweung saleuweung kasorot ku rahmat Allah kayu batu kabeh kasorot ku rahmat Allah
ieu bumi kabeh ge kasorot ku rahmat Allah sehingga rahmat Allah teu bisa nyieun neraka jeung surga hasilna kasimpulanna bumi langit dunia akhirat kabeh ge ieu teh dadamelan rahmat Allah atuh termasuk maneh ge kasorot ku rahmat Allah sumut sok atuh bersyukur ka Gusti Allah mulai ketika orang ningali keindahan alam dunia dina tarikoh berarti kan orang guru tafakur kurang kuari kader keindahan alam dunia neuleuh langit indah amat eta langit mumpai Masya Allah mun berang aya panompoeannya angan jagat mun penting aya bulannya angan jagat sok tafakurat nang saha eta langit sakitu indahna aya panompoean aya bulanna nang Allah sing bener atuh mana kau mangga ketika orang ningali kana keindahan bumi meningampan ya bumi ningali keindahan aya gunungan gunung teh indah amat ningali laut mani indah pohara ningali tanggal kayu mani indah sok eta teh keindahan alam teh nang nang Gusti tidak rahmat Allah sujud atuh sujud begitu ka laut ningali lauk-lauk timimiti lauk julung-julung lauk parai gede setik endet gede setik gabus gede setik keberajunnya cumit ya hurang bea kemudian aya lauk kakap kemudian kebelah dituna aya lauk layung kemudian kebelah dituna aya lauk budaya teh naon hiu lauk naon deh Paulus nang saha ngadama nang Allah ku rahmat Allah sumuhun sujud atuh sujud tafakuran sok begitu orang kaleuweung Masya Allah ningali aya kabang-kabang aya gaang aya deui cacing kemudian aya deui macem-macem dirinya nyeruan teh ya cangkas teh ya binatang-binatang anu ngarayap anu halali berlaletik geus karuhan loba mulai ku ari timimiti hayam datang ka embe pucang datang ka munding datang ka sapi banteng jeung sajabana buday maung singa macan gajah jeung sajabana nang saha eta nang Gusti Allah ku rahmat Gusti sujud atuh kuali ragap ka diri maneh aing nang maneh teh nang saha mang Allah kunaon ku rahmat Allah Masya Allah rahmat Allah teh ngalimpudan seluruh dademantan timbul da inna rahmati wasi'at kulla syai janang Allah ngadamelan teh nang Allah sok tafakuran tidak dedelan heula dedelan keindahan kudu ditafakuran urang neuleuh naon bae tafakur neuleuh macan Masya Allah indah amat eta buluna pahala calamatna indah amat mun ngangsongkeun leungeut kanyana indah amat aduh itu bacan bahara amat itu maung bahara amat itu singa bahara amat itu gajah bahara amat Masya Allah karim bahara tafakuran sok tafakuran ya Allah keindahan alam timimiti langit bumi kemudian makhluk manusia manusia hewan kemudian laut eta teh rahmat Allah inna rahmati wasi'at kulla syai ya Allah bisa tuh kuarima urang teh ulah galak ka jelema sebab kabeh ge dadamelan Gusti adapun batur salahna eta teh ku nafsuna urang nama atuh muntayang ka Gusti Allah bersyukur teu dijadikeun anu salah ketika urang gapangi jeung ahli Allah sono ketika orang gapangi jeung jelema mukmin sono ketika orang gapangi jeung jelema kafir tetep sono sebab ulah ningali kafirna neuleuh dadamelan Allahna ahli thariqah bangke da sekat jeung saha bae bakal aku ulah kaget lamun Gus Dur wauh jeung saha bae ulah kaget lamun Habib Lakti kuari wauh jeung saha bae ulah kaget sebab janama geus berbeda alam kitulah di thariqah aya pandangan ieu teh ilmuwan ilmu Allah ieu mah ilmu dunia tetep dihormati ieu mah mukmin ieu mah kafir dihormati ieu mah awewe ieu mah lalaki dihormati maka kula kaget bisa aya ahli thariqah ngarendeng jeung awewe kaget tuh siapa kain suka dikitu bae tidak sudut rahmat Allah urang mancan datang ka dinya sebab aya sir
Urang mah can datang tadinya sebab urang mah aya perbedaan diuk jeung aki-aki hapeut diuk jeung nini hapeut teu hayang begitu diuk ke jeung janda ngora mantep komo jeung nu parawan mah mantep jasa nu kos kitu mah pinarakaeun ulah ka diuk sembarangan ahli tarekah mah teu beda diuk jeung aki-aki sarua makhluk Allah ngan nya mah geus kolot bae lantaran hirupna leuwih ti heula tibatan urang batan pula iman nini baheula mah jana ge ngora kuari bae disebut nini tetep dihormati kebenaran janda atuh janda ge nang Allah jana ge teu hayangeun jadi rangda ieu parawan atuh ieu mah parawan mah jana kecesan kami lain deui ngejepret emang karetan kabeh eta keur carita jeung makhluk kapanggih urang jeung pamarentah nu sok korupsi ulah di dalam korupsi dan di dalam makhluk Allah na ketika aya jelema mabok ulah di dalam mabok na dalam makhluk Allah na ketika jelema zina ulah di dalam zina na dalam makhluk Allah na ya anu rek nyiksa teh lain urang Gusti Allah nu rek ngasorgakeun teh lain urang Gusti Allah wallahu alam urang ge kumaha meureun hukuman Allah ulah waka memponis batur zore lantaran bari urang ge can karawuhan engke di akhirat nu ngasupkeun ka surga jeung ka neraka lain urang lain bapak kolot urang lain tetangga urang lain kiai lain nabi Allah bagerat mulai pan puharana bina kos kitu tariko wah ketika aya jelema korupsi ulah di dalam korupsina tapi di dalam makhluk Allah ngan urang kudu bersyukur ka Gusti Allah alhamdulillah Gusti maling teh korupsi teh lain di diri abdi tapi di batur abdi mah dijaga ku Gusti alhamdulillah ketika aya jelema teu penting kerek bae urang mah tahajud ulah sombong tetapi orang bersyukur ka Gusti Allah Gusti alhamdulillah abdi mah ku Gusti didamel jadi manusia teh dibere hudang ku Gusti kemudian dibere daek salat ku Gusti lain abdi anu hudang teh lain abdi anu salat teh ieu teh Gusti Allah lamun ku Gusti Allah cara itu mah kerek bae abdi geus sarua tuh ulah ngahinakeun kana kerek bae ketika orang puasa itu lain orang nu puasa teh Gusti Allah mere kuat ke orang yang mere hayang ketika neuleuh jelema nu ngarokok bae urang ulah bendu pantogeun dahuluna salah sebab lain kan salah beresep sama lain kos kitu saya bangun dulu bae lain saya bangun aing jelema salah teresep emang besar pinarakaeun meureun lain kitu urang puasa Gusti sanes abdi dalamun ku Gusti abdi dibere muriang mah meureun abdi moal kuat puasa jak muriang jeung sehat teh Gusti kemudian dibere daek teh ieu teh nu mere daek teh Gusti mere ilmu Gusti atuh lain abdi hakikatna mah rahmat Gusti nyorot ka abdi didamel ku rahmat Gusti dikuatkeun ku rahmat Gusti diberangkatkeun ku rahmat Gusti atuh nyangakeun sadaya-daya si itu untuk puasa atuh itu teh meureun teh dibere kuat ku Gusti abdi masa kieu tetep derek bageureun nu teu puasa ge lantaran eta ge sarua hamba Allah adapun abdi dibere puasa lain abdi bersyukur ka Gusti itu teh dibere puasa meureunana nyana boga penyakit asma sakitu tuh suasana jadi ujorena gitu mila nu mabok bersyukur ya Allah hadena mabok teu di abdi mila nu zina ya Allah hadena teu di abdi bade taetolngan ku Gusti lamun abdi kos kitu meureunana sarua abdi ge tuh kan sahanu hayang teu hayang eta baja nafsuna mulai rahmat Allah murid didamel ku rahmat Allah Ar-Rahman praktekna rahmat teh kuari keur bejana lain dibabaca wallahu la ilaha illa huwal rahmanur rahim al-malikul aya bayang ngadeng wae goblok gandeng eta teh meraktekeun asmaul husna aya jelema marah itu praktek kajian tetalar di asmaul husna tapi praktek kajian tetalar Quran tapi praktek dibandingkan jeung talar tapi teu praktek maning nu tetalar tapi praktek kumaha nya talar nya praktek wah atuh tamah min babu komo atuh min babu pohara tah atuh nya talar nya praktek atuh pohara ieu keur carita wilah-wilah ieu lah tariko ike kok kiai cenah ngabahas kadinya lek ngajadikeun ruhil qudus
dek dibagus kurang roh orang teh supaya bersisa kumaha orang waktu diciptakan ku Gusti Allah tanpa aya muatan politik waktu ke diciptakan ku Gusti Allah orang teh di alam arwah teh henteu jadi lurah teh jadi RT teh jadi presiden henteu nyaritakeun politik henteu nyaritakeun tentang itu perekonomian teh nyaritakeun tentang perbudayaan di alam arwah mah ngan sakabanu dicaritakeun alastu bikum syahid berarti ketauhidan marifat ka Allah bersihan kakarak beda ar-Rahman encan ar-Rahim beda henteu ar-Rahman jeung ar-Rahim atuh beda sebab ziyadatul labhi tadu alazatul mana tambah lapat nuduhkeun kana tambah makna Rahman teh leuwih tibatan Rahim atuh makna Rahman teh leuwih tibatan makna Rahim ya Allah encan al-Maliku encan al-Qudus encan as-Salam tadi tuna encan as-Sabur encan at-Tawwab encan as-Syakur encan al-Mutawakkil dan lain-lain sebagainya asma-asma Allah mata bek norekat teh ngaji eta heula ngaji tauhid asma engke naik tauhid sifat engke naik kana tauhid apa tauhid asma tauhid sifat kaharti eta bakal kaharti zat ikan dek nyaritakeun tauhid zat makrifat zat supaya jadi wali Allah mentak moal aya jelema diangkat jadi wali bodoh malaya atuh Allah masa si sembarangan ngangkat wali jelema itu mondok sembarangan aman Allah sembarangan tahu mau bisa tuh sebab wali teh kekasih Allah pemimpin mungkin udah mendekat jadi kutubnya bloon amat masyarakat ngadadikeun bupati bodoh itu bodoh jadi bupati bodoh masa Allah ngangkat wali bodoh mau bisa mau mungkin hendak ngaji heula tauhid afal tauhid asma tauhid sifat kaharti afal kaharti asma kaharti sifat kaharti nu tilu bakal jol bae zat Allah